Assalamualaikum. Salam. Siar, raya di Sewu Garut. Abah kuis ya, Pak Aman. Alhamdulillah bisa sasarangan ya sareng Pak Haji Omen Foksai teh ieu pawargi ieu. Acara naon? Harupang kasepna sa curug deui ya. Salam. Sanes wah itu acara naon wah? Acara cepot siar. Cepot siar. Di Cisewu di alun-alun Cisewu nya. Kurang teh diundang ku warga di Cisewu KNPI. KNPI. Alhamdulillah. Persatuan. Nah, hari kudu nyiptakeun corona teh sieun. Aya corona teh aya. Disebut wabah teh penyakit teh. Kan wawuhan deketan, akraban nu gaduhna tuh pasukan Allah corona teh. Ya, diajak ku Allah diturunkeun ka dunya. Pasukan Allah deketan. Sakumaha galakna corona, lamun geus akrab, lamun geus wawuh pasti moal ngaganggu. Mata kalimat sim kuring deket seket mengkeun cek saha maung teu galak cek urang ka ieu kaleuweung deuk eta deuk neang sigay urang sigay eta deuk kala ieu laha nah eta mah barang deuk nae mong gede cieun deuk nah bat cieun da teu wawuh cek geuning ari wawuh mah itu di kota ditumpahkan ku budak ngaranna sirkus teu aya teh nu galak geus wawuh mah ya deuk maung deuk oray mah komo dicawana ge cek ku artis dibelit-belit kana bobogaanana ka dieu geleser geunah meureunnya kitu-kitu ku oray dibelitkeun ka dieu. Ayo nu mawat pan harita sangaran teh lain Irma nya. Mun urang mah teh Jawa dipacok harita ping-pingna meureun. Oh teh mah teu wawuh orangna. Coba lamun wawuh nya. Mata wawuhkeun heula. Abdi urang Bandung. Lamun teh mah ka dieu keur can wawuh jago lamun anu daros. Pan ari geus wawuh mah ngalangkung ka dieu. Lain sia ieu siga Ustaz Ajang dalang. Mana itu padahal nggak diheula atuh cai heula aduh teteh muhun cenah abdi teteh nu dipayun kecebrak di lapang ya atuh cai heula tos di mana nah kata teh abdi teh dengan rana ka dieu teh iya ka monyet-monyet wawuh pan heeh ngaliwat bisa keun kalinya aya monyet cek monyet wah cenah aya ieu cenah aya dalang ustaz cenah itu ngaliwat. Cici. Tah itu tah oge. Wawuh. Nya, ku wawuh mah ceuk eueuh nu galak. Sok akraban, leuweung akraban. Wawuhan leuweung teh. Lain diruksak. Sok melak tatangkalan unggal poe tancapkeun siki nangka tangkal. Ieu mah loyong dituaran diraruksak nya heueuh atuh amekeun. Ya, tak itu naon-naon oge lamun urang teu wawuh pasti bakal ngaroga hala. Hiji waktu Pak aya jeger golok nya cenah daek mane ngaliwat ka ditu teu wani gadinya mah garalak gara beli beraku cenah mung atuh waranieun kumaha carana wawuhan heula ku urang carana da jelema boga akal bener juga ratu wah bodog cenah assalamualaikum punten cenah terus apa nanya seperti apa punten sesep naon ya abdi bade tumaros teh di mana euy abdi teh Ujung Maruta oh Ujung Maruta lawan mana cenah Cikedot teh halana benebakan seueur teh bade tumaros anya sabeula tuh kopi naon besok pangieunkeun kopi bare udun nu galak eta nu galak teu naon cenah ka dieu bade eta sedap teh bade kadinya oh kan nak bawa ada kurang antarkeun cenah budak ieu ka ditu kade ulah diganggu nepi ka tempat balik deui eueuh nu kaganggu naon dilindungi tah ku jeger eta nah da wawuh atuh mata kudu setil ulah pendit ya sakumaha galak oge sok atuh tawarkeun gamaran teh urang jeung tatangga puji pake
tawar-tawarkeun boga dahar kudu bedahareun sahuap sakopeun bere tatangga teh. Dia mau masak daging kebukakeun jendela tiup ku angin. Ini ke pengajian rem puji nu dipake hina nu dipake. Lain eta mana ya nih? Ka mana? Naon sia nanya aing mah pengajian saking ka NPI. Pas heueuh wae maka tiung sia jablay mah jablay we. Nah, pancek cik atau malaikat anjeun tugas Allah, kami tugas Allah hujan da tong ka diturunkeun keur ngaji mah. Heeh. Pinahkeun ka itu ka Bandung heula. Da sarua malaikat Mikail da meunang da wes direkes beureuna tuh. Hujan teh we. Halo dok. Aduh ampun. Ya. Alhamdulillah ya bisa ditepangkeun sareng urang Cisewu. Heeh, Kang. Ararasep urang Cisewu mah. Dina Raraga ieu teh nyunatan Jang Alif. Atoh. Ieu mah dina Raraga ieu nya. Oh, ka NPI ai supaya dina Raraga wa empen kawin deui. Ya. Alhamdulillah ya salam baktos ya kawa empet ya nyuguhan ngobrol kita tadi di bumina hanya jengkol ngorak mah aduh nuhun waida sing sehat waida ya mamahanan gitu yuk tongoropokan kemudian ting itu ngerakeun dewe isin gocep alif belum gocep eka ya bapak alif Ayeuna tah. alif singkatan Aduh sia. Ari anak Kang. Anu tanggung jawab ke KNPI Kecamatan Cisewu. Aduh. Rok. Ari elna Kang. Elna. Lalaki langit lalanang jagat. Ari ina Kang. Ina. Insya Allah makmur maju KNPI ku Alif mah. Kang, ari apa nang Kang? Efna. Awas. Piraku lamun teu nyawer. Salah. Jojo sawer we. Nah, udah singkatan deh mah. Mane cek Alif teh singkatan. Pan Alif Ahmad. Mane Ahmadna ge sami. Anu soleh. Hari-harina diwakafkeun ka KNPI Kecamatan Cisewu. Ari emna tah? Emna muslim sejati. Ari ana? Anu amanah. Ari dena? Dena. Diantos saja tadi kah yang disawer. Teh isin tuh. Loh. Halo. Cepat jang. Lain ngerakeun kabeuleuy Heuy. Cuy. Dikasih ye. Mun dewek awewe bogoh. Acan. Wah, kalem wajah gitu mah. Ya. Eta sami. Atenan pan air teh urang teh duh seserangan-serangan anu kantos di baraen lah. Mohon saha Kang? Saha? Bapak Heri? Nya. Bapak Haji Heri. Aduh. Ari hana Kang? Hana? Hana? Nya. Hirupna mangfaat keur Kecamatan Cisewu. Ari ena? Ena? Emang jalmi jujur. Ari erna? Erna? Nya. Ragana diwakafkeun keur Kecamatan Cisewu. Kang, ari ina naon Kang? Naon deui? Ina. Naon? Ina. Ina? Insya Allah eta mah nyawerna ge panggedena. Gua sok itu Kang. Gua
ulah sok kitu ngerakeun. Era ku pacamat teh. Ieu ampun deui. Berlanjut akhirnya. Nuhun Haji. Ngerakkeun. Nonton. Wah punya. Nonton. Ayo ka dieu. Nuhun. Mau. Astagfirullahaladzim. Oh, siap kali barem. Nah, situ pegawaian depot euy. Ieu dalang di mana-mana. Untuk di bejaan mah kitu gegeran. Carek kan akang geura ah. Di balagu gitu. Sauk akang di kumaha geus aku dalang. Dengan gelo gitu haji. Umayuwa sia. Abong aya wargina gegedean di dieu sumping. Nyawer nu beureum 2 laman. Dewek dibeutkeun kana meja. Berakeun sia ngalanggar kana tetekon jadi dalan teh. Pelanggaran pisan Kang. Yeuh dengekeun ajang euy. Dengekeun tah. Dewek dibabantun ku pangarsa Abah. Apungkurnya. Ku dalang-dalang nu sejena ti jelekong. Teu gelo-gelo ting jiga sia. Carek kan akang gebuk gadinya. Gebuk. Hejo pisan si teh kana duit teh. Dengekeun sia. Mikir sia. Sing tarik dah kola gersok. Akang tarik teuing beureun ka ceurik kitu akang. Ka ceurik kitu. Itu pal kaseserian. Mana kret sia? Tutupan ku sorban. Buka sorbannya. Api-api ya ka makan. Molotov sia. Lain mikir. Tupat dan teu beuki duit mah wal ti hayam. Oh. Tapi heueuh. Tahun carek kan. Mang Aman. Orang sayang seuri euy. SPDI ngobrol jeung KI geura euy. Teu parah heuh eta mah. Ayanya kacau. Thank you. Sarjana naon ngobrol jeung KI teh. Aduh teuing sia saja. Belaan anak pemajikan jika nu gelo. Belaan ngobrol jeung Albasia. Kuliah teh kitu we nya. Batur mah kuliah teh euy. Hayang jadi insinyur, hayang jadi menteri, hayang jadi guru, ieu hayang jadi nu gelo ngobrol jeung aing. Ngobrol sorangan. Menjaga euy. Heeh. Aya SPDI ngobrol jeung kai. Apa aya eta? Aduh. Dedeh teuing. Tapi kenyal teh Atur nuhun Haji. Ya. Sakantenannya nepangkeun panginten. Akhiri Haji nuhun didoakeun sing sehat, sing sukses, sing pinci sewu. Nya. An hanya kana we ngaduda wae kudu. Oh gaduh-garwa. Aslina. Oh atuh gaduh-garwa mah kada sareng garwa nang kawer ge. Sibuk, ibu camat mah lengkap. Aduh, akang. Oh sibuk. Oh nu daya tuh. Tebih. Ya. Euy. Ari Cep Eka ya. Aya. Da urang teh nanaon oge kudu da ulah poho kana tetekon heuh. Angere da urang teh mah jurus ngajinya. Metak oge dina lagu ge urang tutup ku urang nyata ku lagu pepeli. Itu heuh. So. Lamun jalma sok basilat. Darang sholat hirup tamat derajat kena bakal dilarang hirup kumpul tersyariat mohon kana hakika
dunia ukur masyarakat disiksa leuwih berat ngalanggar jangan syahadat taradaek mayar jahat jauh pikeun menang rahmat baekna hese sakarat hirupna ukur ngalantur ngeberung nafsu luhur nu kitu teh jalma kufur berbangeus siksa kubur hirupna teu daek kapur nasasama teu jujur mung campur embung akur jalma kitu baris hancur ngalanggar janji syahadat taradaek mayar jahat jauh pikeun menang rahmat baekna hese sakarat. Anjir ampun ya leungeun geus cangkeul dan naon ya ulah kurang deh kudu ulah ngalanggar tetekon karena kesehatan dan bulan isuk teh poe naon isuk teh bro mana ke buah batu kan isuk di buah batu na beuh deui Kota Bandung kan Kota Bandung aduh pake tona bulan belenjang deui ka Sumedang kan aduh segitu we nu piaturnya ada wangi-wangi teh ge pangetan urang teh di batas waktos ulah duit ka wangi teuing urang teh lainna naon euy anas urang teh nepi ka peuting ada salat subuh geura sok ngan 11 jajar ya malih 11 jajar imam jeung makmum direnengkeun jadi angka 11 geura sok mana hasil pengajian tah kitu bisi salat subuh kaberangan bisi dewek kabawa dosa bisi alah sakitu panginten atur nuhun jeung kasadayana ais pangampih kecamatan Cisewu nya pangrasana pun lanceuk Kang Haji Heri nuhun parantos dugikeun ka nongton duwi karengsek nuhun ka pemuda KNPI sing nanjeur teras sing sehat kasepnya oge nuhun ka Bapak Kades nuhun kasadayana tingawitan Briges Pemuda Muhammadiyah naon deui wah sadayana pemuda-pemuda komunitas di dieu di Ansor nuhun kasep nuhun cing sarehatnya sok timbulkeun tembongkeun karya-karya pinuji atur nuhun ka Bapak Kades atur nuhun ka Bapak Lebe nuhun pisan patos nyarangan ngobrol sareng sim kuring oge ka Wampen ka Waida cing sehat wah abdi ke ngiring manok deui di bumi wa nya dalam baktos kasadayana sakitu disimkuring da pamitan sanes posenan simkuring teh nya sakali dihapunten anu kasuhun bubur sapanon cerang sapakan tina gogonjakan mudah-mudahan tina gogonjakan ieu cing jadi ajakan atuh ulah jadi ejekan mudah-mudahannya tina tongtonan teh sing jadi tungtunan mugia urang cing dijadikeun ku Allah jalmi takwa nyaeta anu tiasa husnul khotimah dina panuntun amin ya Allah ya rabbal alamin pileuyan jejer usyap baturai ngarnya deui tutup lawang sigotaka